Cianjur teh nu kadua. Kadua naon? Termiskin. Lumayan naik kelas. Mangga Kang Tatang. Kumaha Mang? Alhamdulillah. Hatur nuhun Kang Firman. Tos diulem ka studio nu luar biasa. Menarik. Ningali studio bikin semangat. Oh. Bikin semangat. Kan saya terinspirasi dari Sabata. Non siapa podi non? Santai bareng Santai bareng Mang Tatang. Jadi lamun podcast urang mah ngaranna teh adu rahul. Jadi adu rahul teh bahasa Sunda. Ngomong lah gitu. Ngomong. Nah, jadi hari ini saya undang Mang Tatang karena panggilannya itu Mang Tatang, seorang pimret Cianjur. Jadi urang ngabahas tentang kumaha sih kacamata seorang pimpinan media ya yang mendesain misalnya isu kudu berita ieu, isu kudu ieu ulah itu asupkeun misalnya. Dalam konteks nu pertama masalah corona heula. Berimbas teu ka industri media. Berat. Bahasana berat deh. Jadi ya bebas ya ngobrol. Bebas. Mungkin mewakili pribadi ya. Tidak mewakili. Kedatangan saya mengatasnamakan pribadi. Jadi tidak juga ini mengatasnamakan perusahaan media. Benar. Tapi sebagai pribadi. Naon tadi teh? Efek corona terhadap industri media memang kebetulan sedang memimpin sebuah perusahaan media yang besar di Cianjur lah. Tentunya bagi kami sebagai pengelola tentu sangat merasakan imbas dari adanya pandemi COVID-19. Iwal dari sisi bisnis, kalau keredaksian mungkin tidak ya. Kalau keredaksian sekarang itu imbasnya karena ada PPKM darurat. Emang wartawan agak dibatasi gitu? Dibatasi karena di keredaksian khususnya di keredaksian di kantor itu hanya beberapa orang. Jadi redaktur ada yang kerja di rumah. Oh ya bisa lah, online kan? Masih fleksibel lah buat kita. Terus juga wartawan kerja sekarang sudah bisa di mana aja, tidak perlu ngetik di kantor. Tapi dari sisi bisnis, sisi bisnis penting lah. Bisnis sangat penting, terutama dari sisi pendapatan iklan. Nah, orang sekarang perusahaan besar itu bahasana berhenti untuk sementara mengeluarkan budget promosi yang iklan karena boro-boro yang iklan di media sebenarnya ayeuna mah jangan gaji karyawan lagi urang geus hese ayeuna mah nyata lah gitu, sangat kena imbas. Belum lagi kita koran koran ya. Penyebaran koran juga lumayan agak tersendat karena kalau dulu itu tidak ada penyekatan, kalau sekarang ada penyekatan walaupun tidak kena imbas langsung, hanya sekedar memperlambat waktu pendistribusian karena kan di beberapa tempat ada penyekatan, pasti ditanya ini mau kemana nah itu dilambat. Itu dari segi bisnisnya. Ayeuna dari segi pemberitaan dalam konteks kebijakan pemerintah. Kumaha ayeuna memandang selama ini antara kebijakan dengan antara regulasi dengan praktek di lapangan tentang kan misalnya teh ayeuna lah PPKM kudu tutup gitu. Tapi kan banyak masalah timbul. Misal jadi pikiran tah anu masyarakat kecilnya anu lamun dagang es ulah terus mehana mun dahar di mana misalnya. Nah, bagaimana misalnya
media menjembatani itu ketika momen-momen corona kan bapak mah belum akses ke kekuasaan deketnya ya mina ngobrol lah gitu misalnya teh Pak kebijakan dia kurang tepat misalnya teh terus misalnya orang teh akrab jeung si pimpinan ieu teh beritakeun terus atau ulah atuh misalnya saya rasa media tetap pada porsinya, artinya di tengah, tidak memihak pemerintah sebagai pemangku kebijakan ataupun juga memihak masyarakat tertentu. Ini masyarakat itu banyak Pak. Ya. Masyarakat yang mana dulu? Karena loba media anu muji pemerintah halus. Memang sisi positifnya memang halus, aya nu halus. Jadi diberitakeun anu halus-halus gitu. Sisi kebijakanna misalnya anu aya masalah nya kumehana teu diberitakeun. Ya, kalau itu sih memandangnya harus secara luas. Ya. Jadi itu bisa subjektif Pak, ya media abong kali deket jeung pemerintah, ngalus-ngaluskeun pemerintah, ya nggak bisa juga, berarti udah bae eta mah jadi humas pemerintah. Humas we geusnya. Jadi humas we humas pemerintah. Tapi kan yang namanya media kan kita diikat ku aturan undang-undang, gitu kan. Itu diikat juga ku kode etik jurnalistik yang harus sesuai porsi. Ketika pemerintah ngeluarkan kebijakan untuk pro rakyat, ya pun dikritisi. Ya. Ataupun masyarakat juga yang mengkritisinya tidak berdasarkan data dan fakta, ya kita analisa juga. Gitu artinya ya pentingnya kudu berimbanglah dalam memberikan informasi. Nah, pertanyaan yang tadi contohnya harusnya kebijakan apa yang dibuat pemerintah dari corona ini ketika banyak yang merasa kena imbas. Ya. Saat ini yang dibutuhkan masyarakat itu adalah ketenangan, Pak. Kenyamanan. Ada ketenangan yang didapatkan masyarakat dari kebijakan yang dikeluarkan seorang kepala daerah, baik itu bupati, wali kota, gubernur maupun tingkat presiden. Nah selama ini kan Bapak apa sorangan berbicara aturan ya terjelas. Terjelas itu dalam artian iya teh nu arep dibubarkeun teh kerumunanana atau naonna atau usahana kan terjelas iya nu bikin bingung teh. Contoh misalkan ya walaupun ayeuna geus direvisi ya kaitan soal sarana ibadah tempat ibadah masjid taruhlah masjid karena orang muslimnya mau ngobrolin agama lain. Ketika bicara masjid ayeuna Bapak mun ka Masjid Agung salat duhur ya jaga jarak sasab sabaraha urang sih ya. Dina salat duhur aya sabaraha urang nu salat gitu ayeuna kudu ditutup ya beki eueuh ya eta kerumunan nu 5 orang 6 orang 10 orang maksimal eta disebut kerumunan tuh kan eta nu ya jadi nu harusna aya naon ya aya data nu jelas, riset nu jelas kerumunan itu kerumunan seperti apa. Ayeuna beda dengan pemerintah. Misalkan pemerintah sendiri ketika menggelar kegiatan kerumunan eta ge. Sarua kan sebetulnya kerumunan. Pas keur ngaraji lobaan kan. Eta kan bukan kerumunan. Diuk dina truk misalnya nya. Kayak gigir-gigir teu jaga jarak we. Ieu mah urang ngobrol pribadi ya, lain ngobrol profesi ya. Ngobrol pribadi. Jadi biar tidak salah gitu ya masyarakat menilai. Ini saya bicara pribadi. Jadi konteks kerumunan itu yang seperti apa? Kan ayeuna juga di Cianjur kan aya beberapa jalan anu ditutup. Ya. Dia di urang kadieu kan tanya, 4 orang deh nya make mobil nu Adi. Tanya, "Pak mau ke mana?" Sebenarnya mau ke kantor dan KTP nya tinggal dikeun we. Di sekat gitu memang. Kan di bebas syaratnya relasi panas nya. Doa jalan raya Sokro Benoto di Tugu Tauco kan Mangun Sakoro ditutup. Nah, jadi toko-toko ditutup oke gitu kan teu meunang aya nu saya bilang saya gede di Cianjur. Apal pisan lah kumaha kondisi toko di Cianjur. Ya.
Toko pinuh itu nggak bisa dihitung jari. Toko emas, eta selalu pinuh. Toko baju, eta teu kabeh pinuh. Kan? Terus toko sembako teu kabeh pinuh. Sapoe anu ngadangan 5 paling banyak 10. Kan ini konteks nu jelas lah, misalkan nu pinuh teh nu kumaha kerumunan. Nu kerumunan ya. Di sisi lain orangnya loba babaturan tenaga kesehatan. Ya. Ngadenge teu bahwa bahkan cenah dipotong ku beberapa oknum-oknum petinggina misalnya teh can dicairkeun tapi kudu deal dipotong. Bener teh eta teh. Ada pernah diberitakeun can ku media-media di aya eta tahun lalu kalau nggak salah. Ada beberapa insentif nakes yang dipotong. Benar ya? Benar artinya di salah satu puskesmas di wilayah Cianjur Selatan. Benang teh eta nu motongna. Diberi sanksi atau kumaha lah gitu. Sampai sini masih ditangani Pak, ditangani ku pihak yang berwajib. Oh ditahan dipidanakeun. Kalau urusan ditahan, saya nggak tahu ya karena belum dapat informasi terbaru. Tapi untuk saat ini kan situasi Indonesia lah intinya, rek Cianjur Indonesia sarua kan sulit, akhirnya teh. Ku PPKM darurat tadi di awal habis dibahas loba nu kena imbas. Ya. Ayeuna tong boro-boro misirkeun masuk karu asup biaya rumah sakit, Pak. Jang sapopoe ge geus selesai. Ya. Jang sapopoe ayeuna tah urang menang curhatan, Pak. Di tetangga. Manehna gawe selama Covid ayeuna geus 2 tahun di 2020. Eta manehna dibayarna ngan saukur dihitung per jam. Salah pegawai toko lah di Jawa Raya. Ayeuna dibayar 50.000 saja. Gede atuh, lamun saja 50.000. Marena kan kabagian 5 jam. Oh per minggu mulainya. Yeah. Berarti mun 5 jam kali 150.000. Sorry, sajamna 10.000. Oh. Sorry. Sajam 10.000. Dibere kan 5 jam. 50.000. Berarti 50.000. 50.000 lamun dikali sebulan berarti 1.500.000. Ya, 1.500.000. Eta teh kotor, Pak. Ya, ongkos lah segala macam. Kondisina ayeuna tokona tutup. Begitu jamnya darurat. Sok penamatan nanti mana? Nah, masyarakat pemerintah apa tuh kondisi eta? Ya. Solusinya aya bansos 200.000. Bansos 200.000. Ya orang ngobrol data ya. Bansos 200.000. Tapi eta nu asup dina DTKS. Non DTKS teh data terpadu kesejahteraan sosial. Nu ayana di Dinsos. DTKS. Nah, data DTKS ieu oge henteu update, Pak. Ya. Urang kamari menang curhatan di salah satu kades di Pagelaran. Cenah ongkoh desa teh ditah ngupdate urusan data yang diasupkeun kana DTKS geus diupdate Pak 2020. Angger nu meunang bantuan nu 2017. Bahkan aya nu 2016. Bahkan aya nu geus maot masih keneh meunang bantuan. Tak ieu teh urang sampai mempertanyakan, ieu teh pemerintah teh serius teh? Kaitan urusan data. Ada permasalahan di Indonesia mah data. Ya, jadi ngomongkan serius entena orang jadi mikiran Cianjur. Cianjur banyak ya Mas. Cianjur, pan Cianjur seorang tahu. 344 tahun. Orang teh maca, cek orang teh. Aya nunjieun ada status. Cianjur Express di ulang tahun Cianjur ngaberitakeun naon? Cianjur Express di ulang tahun Cianjur ngaberitakeun kemiskinan. Tah, masih miskin. Masih termiskin atau masih miskin? Termiskin. Sa-Jawa Barat. Se-Jawa Barat. Se-Jawa Barat ya. Se-Jawa Barat. Itu berdasarkan data BPS. Ya lah, lain berdasarkan Cirek. Cirek berdasarkan BPS. Ya lamun Pemda protes ke BPS. Anu ngajieun datana ulah ka Cianjur Express ya. Nah. Jadi orang teh mikir kieu, urang teh nya Cianjur ya geus 344 tahun. Ya. Masih termiskin. Lamun termiskin
artinya IPM-na rendah menurutnya. Tapi update terbaru sorry dipotong. Update terbaru kamari di saat ti orang BPS nate nyampaikan bahwa Cianjur teh nu Kedua naon? termiskin. Lumayan naik kelas. Di Sanggeus Kota Tasikmalaya. Oh, padahal kotanya. Kota Tasikmalaya. Eta termiskin. Termiskin ya Jawa Barat. Orang termiskin kedua. Alhamdulillah apa kumaha ya? Ya masih jauh lah dari rata-rata. Lumayan lah. Jadi berarti harga di Cianjur masih termiskin, tapi memang masih disebutkan ya lamun orang jadi orang bupati ya pan keur kopi da tuh keur kieu mah tong boro Cianjur Jakarta ge pasti akan aya dampak gitu nya dampak kan berarti kieu mikir ieu terus kembalikan terus 44 tahun 32 kecamatan ya lamun dihitung kecamatan mana sih anu menurut orang-orang ya anu geus infrastruktur halus masyarakatna geus pintar pembangunan merata aya teh hiji anu infrastruktur halus ya udah wilayah kota Pak. Mana wilayah kota teh? Cianjur kota, kecamatan Cianjur. Kecamatan Cianjur. Karena mungkin masuknya kota ya. Ibu kota kabupaten, ya. Kecamatan Cianjur kota. Dan kota-kota penyangga, kecamatan-kecamatan penyangga. Bisa Karangtengah, terus Cipanas. Ya. Wah, Cipanas kan jerona mah Pak, desa-desa. Cipanas Pak, bicara Cipanas kota. Anu butut namanya Sukaresmi, Pak. Dari Cipanas kota Gunung Satu jajaran. Pokoknya mah di jalan nasional mah pasti halus. Kan jalan kabupaten kan? Ya. Anu butut teh gitu. Tapi kan banyak variabel Pak. Akhirnya membicara orang pemerintah anu ngomong sudah bahasana kan keur Covid. Ya. Wajar ge miskin. Pak Cianjur geus 344 tahun. Umur nanti jeung Indonesia kalau tan Cianjur. Jeung Indonesia ge kalau tan Cianjur. Manya sih. Lain orang mah anu sedihnya, Pak ya, anu sedih. Aya bayi mau teh nih. Giji buruk. Anu giji buruk. Kan orang di Jakarta itu 7 tahunnya. Cianjur teh terkenal beas lah gitu. Nah, jadi lamun aya nu kali teh kan aya pasti lamun nu kabetakeuna detik, kumparan, nepi. Sok dicece mun dina guru korong teh. Gimana nih Kang Firman? Masa kota beras anaknya ada anak yang meninggal sana. Jadi asaku piraku gitu. Ya kok bisa tuh? Bisa tuh. Aya asbak tuh ya teh. Kita mah buligir tuh pakai baju sih. Terus? Ya orang kumaha sih media menyikapi itu hanya cukup ngaberitakeun terus datang dina statement pendampingan jarak saminggu 2 minggu mun salah aya deui anu giji buruk deui gitu. Jadi siga pemadam kebakaran padahal mah nyawa gitu. Nyawa budak di 344 tahun gitu nya. Tapi eta anu ngomongkeun sedihna lah prestasi Cianjur nu Bapak apal naon sebagai media wartawan. Prestasi Cianjur di bidang naon heula? Ya terserah pembangunan naon yang dibangga-bangga. Saya mah mau ningali sisi prestasi Pak karena masing-masing prestasi. Cuman yang paling penting itu adalah Cianjur itu saat ini tidak punya identitas, Pak. Identitas. Mondina jenis kelamin mah naon sih Cianjur teh jenis kelaminan? Kan kota beras. Ketika berbicara kota beras, seberapa persen menikmati berhasil beras Cianjur? Sok. Kada beas raskin. Ieu mah urang per-peran we, Pak. Beas raskin dah harana ge ya. Nya ento oge sih beas. Tapi rata-rata kan beasna di luar Cianjur. Ya. Da beas Cianjur mah asupna ge ka Jakarta. Ya. Ayeuna program sembako. Ya, di mana eta beasna? Lain di Karawang. Beas Cianjur mah mahal. Moal kabeli ke orang Cianjur anu lobaan mah. Jadi leupuh kumaha identitas Cianjur teh kumaha? Sakapeung saya pribadi balik deui.
Saya lain asli orang Cianjur. Asli orang Saya mana? asli orang Tasik. Oh. Lahir di Tasik, asli pituin Tasik, tapi gede di Cianjur. Nah, sarua siga orang lah. Di umur 6 tahun orang geus di Cianjur. Nah, ieu mah bupati nu ku urang inget we nya. Anu ku urang inget, ieu menurut orang subjektifnya. Anu meninggalkan legasi ya, warisan bupati menurut orang mah Ipang. Kunaon Ipang? Ipang ya ngajieun batas-batas teh nih kan. Unggal di urang non sih tugu ieu urang lamun ka kidul sare ningali gimana ieu tadi mah Kang tos Campaka. Tapi bupati anu lain bapakna tah misalna 10 tahun. Menurut orang pribadi nya asa eueuh naon sih 10 tahun teh lamun jalan sabaraha ribu kilometer sabaraha ratus meter nu dibangun misalnya teh lamun IPM pendidikan atau ekonomi naon tah ceuk bapak anu bupati versi bapak anu meninggalkan legasi saha warisan halus Subjektif lah subjektif sebenarnya. Orang mau ngobrolkan bupati saya lah, tapi orang nginget anu kainget bupati ngaran bupati sawe. Bapak urang anu kaumuran lah. Anu kaumuran. Pas ke anak dewasa. Kayak hiji Pak Harka, kedua Pak Edi, katilu Pak Wasidi bahkan orang hafal kemarin-kemarin. Kak Cece. Ya. 2 periode ya. Ipang, INM terus nu ayeuna PHM. Lamun urusan naon tadi teh legasi, warisan. Kenang-kenangan lah gitu. Kenang-kenanganna dalam hal naon heula? Nyata mah siga urang pan. Oh, urang mah inget ka Ipang teh. Mun urang ka kidul aya tiap perbatasan di aranan eta zaman kebetulan Ipang. Tapi kan bupati itu sebenarnya lain bupati sebenarnya. Ayo orang konteks meluruskan we lah. Kepala daerah. Ya, kepala daerah. Berarti mun kepala daerah mah sepaket. Ayo bupati jeung wakil bupati. Zaman IRM Herman eta aya. Oh iya. Kan Ipang teh ya. Iya, IRM Herman tapi kan sepaket. Eta aya. Alun-alun nuasana juga kudu diakui Pak. Oh iya. Kudu diakui. Eta alun-alun ngan hanjakalna loba pembangunan anu dina desainna side plan halus pas praktekna beda gitu kan. Contoh misalkan bicarana lampu gentur ieu tah tugu nu dibebas. Kan sebenarnya dina side plan teh aya taman Pak. Aya air mancur. Tapi kan faktanya nyata apalah eta mah permainan saha. Duitna kurang beneran. Teuing duitna kurang da Cianjur mah kurang wae duitna Pak. Da APBD-na kan defisit wae tiap tahun atuh. Oh iya. APBD-na ge sok di mana? PAD-na leutik. Oh, PAD. Ngomong Cipanas unggul paling. Cipanas geus beda ya. Cipanas geus naon nya teu bisa diandalkeun. Ai PDAM meureun BUMD mere PAD teh PDAM. PDAM lain merek PAD Pak. PDAM mah sakapun lolobana ieu mah berbicara persentase. Lolobana keluhan Pak merek. Loba urang mah objektif we. Ya, pelanggan dia. Pelanggan. Nah, ini pelanggan. Pelanggan urang. Urang kudu objektif we gitu wae ada. Tapi tak ayeuna aya secerca harapan hanya kamari aya pendirian BUMD baru. Oh iya, nah sih bidang naon teh? BUMD Sugimukti. Ya, bidang naon? Bidang pertanian. Oke. Jadi urang tapi lain konteks urang jadi humas ya, ieu nya. Ada yang bisa salah paham ya. Bisa aya sponsorship. Minimal secerca harapan lah. Jadi ketika Cianjur nu disebutkeun tadi kota bebas, artinya kota agrobisnis lah ya. Kan sayur aya Cipanas. Sayur Cipanas komplit lah Cianjur. Tah ayeuna aya BUMD pertanian, BUMD Sugimukti ngaranna. Tugasna engke melian hasil pertanian di petani. Oh, siga bulog. Ya, seperti itulah.
Orang berharap sih muncul identitas Cianjur tidinya. Karena nyata lah Cianjur mah terlalu kompleks. Kata legasi kumaha legasi warisan nyocok bapak pancen ngomong sarua jeung urang ya Kan eta proyek monumen tadi alun-alun. berarti sarua ya M Herman meureun Iya, Herman. Udah saha deui atuh sok. pers bapak ka Ipang. Urang objektif, Pak. Urang objektif. Karena kan aya nu ngaran kepala daerah pasti aya baik dan burukna. Untuk halus KB, untuk goreng KB. Jika Pak Herman ayeuna gitu nya, untuk halus KB untuk goreng KB. Acan karek sabaraha bulan atuh. Hah? Karek sabaraha bulan Pak Herman. Tapi kan geus erek 2 periode walaupun mainnya jadi PLT kamari. Gitu. Kidul Pak Kidul ya. Kan Kidul teh hayang pemekaran ya. hayang pemekaran. Seberat bahasan debat dijubah kurang gitu. Teu pan orang tahun Cianjur dibahasna, orang tahun Cianjur Kidul. Bupati Cianjur nusa bapak apal ya. Orang Kidul aya teh sih. Bupati Cianjur orang Atau wakil lah. Wakil orang Ainu mengklaim turunan Kidul malah aya Caha. sahanya. Jadi Wakil kan orang Kidul. jadi kieu daek teu daeknya pasti misalnya kieu urang raca goong ya mun urang berkuasa minimal jalan ka imah urang kudu alus. Bener teu? Disebutkeun wajar nya. Nah, maka urang teh hayang apal aya teu anu turunan Kidul gitu. Lamun aya cik aya teu kalemburna jalan alus gitu. Soalna anu dikeluhkeun ku orang Kidul nya nepi ka ayeuna teh ngomongkeun masalah jalan terus nya. Makana orang Kidul teh hayang pamekaran. Nah, sainget bapak atau pejabat atau kepala dinas PU naon anu tukang ngajieun jalan we Kidul aya teu sainget bapak ya. Tong ngobrolkeun bupati, Pak. Cianjur teh boga 50 anggota dewan. Oh nya. 50 anggota dewan itu aya dapil opat jeung dapil 5. Dapil opat di Cibeber sampai ke Sukanagara. Kan? Pagelaran itu kan dapil 5, Pagelaran Tangeung kan itu kan dapil 5. Eta we pan dewan boga aspirasi, Pak. Sabaraha sih aspirasi dewan nu Bapak apa? Urusan anggaran mah poek, Pak. Aya nu nyebutkeun per anggota samiliar. Tergantung posisinya di mana. Mau di koalisi meureun gede, mau di oposisi sakitu meureun. Sayeuna lah. Tapi kan tetap meunang aspirasinya. Gitu. Eta we dewan heula we nya. Dewan teh heula. Tapi anu urang hafalnya ya, anu urang hafal bahwa dewan teh Pak ngelola duit teh henteu 1% tina APBD. Menurut orang ya. Anggap orang ada orang hitungan ya. Dewan 1 miliar nya. Kali 50 dewan 50 miliar. Ya. Pimpinan anggap 1 miliaran lah. Kali seberapa orang pimpinan teh? Opat. Berarti 40 miliar tambah 50 miliar. Atau jadi 50 opat totalnya. Kan 50 anggota dewan termasuk pimpinan. Berarti ada 40 seberapa genep menurutnya? Kalau genep 40 miliar. Genep tambah seberapa? Tambah 40 lah. Anggap gedekeun we. Berarti kan 4 genep ditambah 40 104 miliar. Itu 8 genep. 8 genep miliar kan. APBD Cianjur seberapa? 3 triliun lebih teh siapa ayeuna teh baru. Ayeuna kan lamun 1% ge kan seberapa sih 1% di 3 triliun, 30 miliar meureun? Apa 300 miliar? Jadi lamun ngandalkeun ka dewan nya ngan mungkin henteu 2% dah. Ngabangun leung lamun dikajalankeun kabeh. Kan pasti kana bansos, kana bantuan usaha, kana naon. Jadi memang urang lain ngabela dewan nya. Lain ngabela dewan. Jadi ieu mah urang dikaji secara akademik ya.
bahwa anggota DPRD mah Pak lain legislatif di Cianjur mah. Naon? Lebih kepada eksekutif. Ya. Kuasi eksekutif dan teboga kekuasaan. Karena undang-undang MD dulu teh ya. Undang-undang MD dulu ayeuna kieu. DPRD tong ngalawan bupati nya hampura, ngalawan sekwan we. Misalnya naon cek sekwan teh reses laporan. Baheula ning kerjaan Pak Cecepnya. Ya. Riweuh masalah naon BPK. Balikeun ku Pak Cecep teh audit BPK masalah reses. Palsu kabeh ning. Ya. Jadi memang kudu pamimpinna we anu hayang ngabangun gede mah lamun ngandalkeun dewan. Ya, tapi aya dampaknya ngan moal terlalu badak. Ka tadi kan 1 miliar misalnya apanya, tapi 10 kecamatan, 10 desa. Ya, lamun saka kecamatan 10 desa ge geus selesai lah. Komo di dapil Cianjur, di nu lain. Jadi lamun ya kudu sinkron lah meureun kudu sinkron dewan bupati ngabangun konteks pembangunan Cianjur. Dina hari jadi ayeuna. Jadi lamun Cianjur Express mah ceus 40 tahun teh 244 teh termiskin. Aya nu protes teh. Henteu Pak. Heureuy gitu terus ya teh kos tua aing wah. Henteu. Oh, memang alhamdulillah atau hayang diprotes ya Pak teh. Urang mah ngabartakeun sesuai pakar. Yang penting mah eta nya. Ya, minimal ginilah, minimal pemerintah kita itu sadar. Kita kan itu sebagai bentuk koreksi kepada pemerintah bahwa PR Cianjur itu masih loba. Ayeuna dina data BPS eta rata-rata PDRB warga miskin itu 300.000 per bulan pendapatan 200.000 per bulan. 200.000 per bulan. Berarti sampai 10.000 lah. Sok naik apa tuh? Lain artinya urang teu syukuran ya. Kanu boga alam dunia ya. Tapi secara hitung-hitungan ya mau asup lah 200.000 sebulan. Jauh karena pinter. Bang budak kan meureun dahar jeung naon meureun kan meh mikir budak sakola teh kan ongkos jajan gitu nya. Kumaha atunya jadi lieur urang teh. Lain lieur eta. Terus naon deui atuh ieu teh dibahas teh teh tong sering wae aya kudu bahagia urang. Badak urang mah kieu ayeuna ngajak ka para pemuda ya. Ayeuna bikin gerakan urang teh. Minimal lingkungan urang nu deukeut lah. Lingkungan deket urang, barudak pergerakan, barudak mahasiswa, baturan, ya, ayeuna mah lamun dirinya benar-benar peduli ke daerah sorangan, curang. Minimal ketika aya nu salah di tata pemerintahan tingkat RT, sok benar. Ya, benar. RT heula mun RT na geus bener, karek naik level ke RW. Ti RW naik deui ka desa. Jadi aktivis ya pokoknya beren. Iya, lain maksudnya jadi aktivis, Pak. Jadi kan ayeuna geus terlalu jauh Pak pemikiranna. Leuheung kan barudak teh paham gitu naon terjadi teh kan. Misalkan bicara Indonesia, nyalah-nyalahkeun presiden, nyalah-nyalahkeun apa teh gitu. Kabeh salah Jokowi. Gitu. Lain artinya urang ngabela Jokowi nya. Dan memang aya salahna oge Jokowi. Walaupun aya salahna. Kan jelema gitu kan. Tapi kan lamun ayeuna urang geus terlalu jauh gitu nya mengkritiki tanpa memberikan solusi. Salah menurut urang. RTW lah, kan loba permasalahan di tingkat RTG. Ayeuna berbicara misalkan anu menang bantuan kan didatang ke RT. Benar. Kadang aya RT anu manggeulakeun keluargana. Aya nu motong anggarana. Kan itu dinya heula we. Masalah leutik heula. Mun geus masalah leutik di tingkat RT selesai, sok naik ka gitu. Terus urang teh ayeuna teh berusaha ngabangun pemahaman politik yang barudak moral teh. Jadi nu kondisi ayeuna nanya hampura pandangan pribadi urang. Barudak urang teh kan apatis Pak karena politik teh.
lah politik liar dan segala macam. Tungtungna kan ayeuna jadi korban karena terpaham karena politik teh ayeuna dibobodo, gitu kan? Dibobodo, kita setenya karena politik liar lah segala macam. Ya tungtungna ayeuna dibobodo. Mata sok coba belajar perlahan politik teh jika kieu dan segala. Untungna orang kieu dan segala macam. Iya mah merendah ngobrol banyak. Memang sebenarnya terus terang ya, da orang background aktivisnya. Orang mah teresep lamun rakyat dititah mere solusi teresep orang terus terang ya. Karena naon di logika orang ya. Ya meskipun baheula orang misalnya bahwa jadi si rakyatnya milih RT, milih kades, itunya milih bupati itu memang jangan solusi gitu. Ya, jadi orang mah masing kadang sok teresep kritik itu harus dengan solusi, misalnya cek menteri, cek bupati, cek naon gitu ya. Jadi ari cek urang mah urang teh naon ngaranna teh heupan milih maneh teh maneh teh nyelesaikeun masalah urang ya. Mere jalan supaya jalan alus, mere IPM supaya IPM alus. Jadi lamun tadi tapi cenah naon aya siga bieu kan Mang Tata ngomong kudu solusina kudu merah solusi gitu nya. Karena naon? Karena orang merah solusi oge teu dieksekusi ku pemerintah mah. Betul. Teu ieu jadi memang tadi tetap orang kudu mere masukan mere masukan kritis bahwa kan ayeuna mah era medsos nampaknya geus teu bisa ngabohong, geus teu bisa nyumput gitu nya saalam dunya bisa ningali Satpol PP nu neungeul di Goa oge kan netizen Cianjur bisa pipilueun komen nya canyaho kumaha jero-jerona gitu kan. Jadi meureun di ulang tahun Cianjur tapi tetap meureun orang kudu optimis meskipun tingkat 350 meureun tah Cianjur sejahtera teh nya ka 300 sabaraha gitu kan. Kan memang anu urang rada sedih teh nepi ka aya nu maot Pak. Iya. Jeung urang teuing urang Utara Maca asa eueuh bupati anu statement masalah gizi buruk yang closing statement aya teu cek Bapak. Ayo urusan gizi buruk di Cianjur nu kamari teh aya 2 Pak. Nya anu hiji nu di Kidul, nu hiji di Cipanas. Nah, anu hiji sameme meninggalnya korban sampai meninggal eta ditangani langsung itu ku bupati jeung Dinkes langsung kan gitu. Cuman aya beberapa versinya beberapa versi nu menyebutkan bahwa pas meninggal teh nu ngalaya dan segala macam. Nah urang sampai kadinya mah teu apal apakah tapi kemarin mah bupati ngomong ka urang ngobrol secara pribadi gitu sampai meninggal teh almarhum teh bupati sempat ngomong walau alam artinya bener atau gitu tapi pernyataan pihak anu ngadampingi gitu cenah da zaman ayeuna mah Pak KWC ge selfie nama tuh ya bener tuh ayeuna mah jadi lamun orang ngomong orang mesti sapedahan gitu foto mah dipercaya foto mah sepeda teu kudu sapedahan foto hungkul we nyeun status goes percaya. Jadi geus sajam menurutnya orang akhiri tetap aya statement terakhir teh Bang Tatang. Naon statement terakhir mah tong hilap we sabatang. Nah sabatang teh podi santai bareng Bang Tatang. Siap apa gantian bisa diundang. Siap, ngebahas naon. Urang mah musik, urang mah harus jadi anak band eta mah urang mah. Jadi komisaris juga mah. Jadi komisaris.